Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya channel YouTube Borin Vlog. Ini kesempatan ya abdi bade ngadongeng cerita sejarah tentang Nyi Roro Kidul. Nah, Nyi Roro Kidul sosok anu terkenal dugi ka ayeuna. Laras henteuna ieu cerita ieu mah ngadongeng legenda terkait Nyi Roro Kidul. Kumaha caritana mangga dikupingkeun. Kacaritakeun Prameswari Prabu Munding Wangi ngagaduhan putri atau putra istri anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina. Jenenganana namina Dewi Kadita. Saking ku geulisna eta si putri dugi ka panyebat Dewi Srangenge. Pangna disebut Dewi Srangenge margi raraina cahayaan kawas panon poe mimiti bijil. Dekantos lami Kanjeng Raja kagungan deui putra pameget, namung nu ieu mah ti salir jenenganana nya eta Dewi Mutiara. Teu disebatkeun saha jenengan putra pameget Kanjeng Raja teh. Ngan we Dewi Mutiara ngarasa yakin sanajan anak lalaki salila aya keneh Dewi Srangenge jeung Prameswari atau Permaisuri, pamohalan anakna moal bisa jadi raja. Kukituna eueuh di jalan lian ti dua anana kudu disingkirkeun ti kerajaan ngan kudu kumaha carana. Kabeneran aya nu ngabejaan. Ditutugan Gunung Parahu aya hiji awewe tukang tenung sakti ngaranna Nini Jahil. Ngadenge eta beja gancang ku Dewi Mutiara di sina datang. Barang tepung pok nyaritakeun niatna nya eta hayang nyingkirkeun Dewi Srangenge sareng Prameswari. Kumaha sanggup cik Dewi Mutiara? Tai ceuli atuh nu kitu mah, jawab Nini Jahil. Tapi entong dipaehan, cenah deui Dewi Mutiara. Ulahari wang, jeuk Jahil, jeuk Nini Jahil, ciga nu yakin. Maksad manehna, anak jeung indungna rek ditanung supaya beungeutna rusak. Ingetanana, ari beungeutna rusak mah pasti ku Kanjeng Raja diusir lantaran dianggap wiwirang keur kerajaan. Kacaritakeun dina hiji peuting waktuna pangeusi karaton Sarare Tibra, Nini Jahil asup ka jero karaton. Dasar tukang tenung sakti eueuh saurang oge nu nyaheun. Para penggawa nu ngajaragaan kabeh sararena kawas bangke gara-gara ilmu sirep Nini Jahil. Sup manehna ka pangkulemanna Prameswari ka kamarna Permaisuri sarta terus ngaluarkeun ilmu tenungna. Kumatih matina eta tenung Nini Jahil. Harita keneh pamenteu Prameswari pinuh ku bisul. Teu kaop ka toel saeutik langsung kaluar getih campur nanah. Bauna kaambe hanyir. Beres Prameswari, giliran Dewi Srangenge. Ieu oge sami sakedet netra pisan. Pamenteu anu sakitu geulisna robah jadi goreng patut. Penuh ku koreng borok jeung bisul laleutik. Sarua deui teu kaop ka toel meusan. Barijil nanah campur getih, bauna semu hanggur. Saenggeus narima buruhan, Nini Jahil buru-buru balik. Teukung silila Dewi Srangenge gugah. Mari margi ngambe bau-bauan serta akhirna uninga. Asalna tina pamenteu anjeunna. Bak hating kureuwas Dewi Srangenge ampir-ampiran ngajerit. Ras emut ka ibuna buru-buru digugahkeun. Naha atuh bari breh teh geuning sanasib jeung anjeunna. Pamenteuna sami rusak sarta ngaluarkeun babauan teu paruguh. Indung jeung anak antukna paungku-ungku. Samemeh sasarengan angkat ngantunkeun karaton pangemut dua anana.
jeung nahaon aya di keraton lantaran boga beungeut beda jeung batur. Tibatan diusir ku Kanjeng Raja, mendingan miheulan kabur ti nagara. Duaan apruk-aprukan henteu puguh nu dituju. Sakali mangsa jog kahiji patapan. Bubuhan pandita sakti pribumi langsung uninga. Saha awewe nu disarumping teh. Atuh teras ku anjeunna diangken. Malah dianggap putra jeung putu. Bun hanjakal Ki Pandita henteu tiasa ngalandongan panyawatna. Eta rupina pangna Prameswari brek teu damang walas. Tug dugi ka pupusna. Kumargi terang saha nu boga dosana. Ki Pandita lajeng ngutus maung kembar. Sinanga hukum Nini Jahil. Dua anana teu meunang balik. Salila tukang tenung jahat aya keneh di dunia. Dekung Silila ditutugan Gunung Parahu. Nini Jahil kapanggih geus jadi bangke. Beungeut jeung awakna ruksak kawas tapak kuku maung. Dikantun pupusku ibuna, Dewi Srangenge teu kiat lami-lami aya di patapan. Wengi anjeunna rerencepan kabur. Salaresna Ki Pandita sanes teu uninga. Putu angkatna kabur ngantunkeun patapaan. Namung tibatan manah Dewi Srangenge teras sedih. Emut bae kanutos ngantunkeun nyaeta ibuna. Mending antep siga sina milari pangalaman. Saha nu terang bakal pinangih jeung kabagjaan. Kacaturkeun Dewi Srangenge angkat henteu puguh nu dijugjug. Sabab ngalangkungan leuweung. Anjeunna ngarep-ngarep maot dihakan sato galak. Tapi sakit tumindeng pasaranggeug. Boro-boro aya nu daek ngahakan, kalapa heula-heula nyalingkir eta sato. Duka pedah teu tegaeun nempo waruga nu sakit rusakna. Duka teu kuat ngambe bauna. Lami-lami Dewi Srangenge jog anjog ka sisi basisir kidul. Kumargi ngaraos bingung. Kamana kedah neraskin laku. Anjeunna lieur sakantena niat ngareuhkeun kacape. Rep kulem tibranaker. Sabot kulem sumping di impiana. Anjeunna ditepangan hiji aki-aki. Eta aki-aki pok sasauran kieu cenah. Deudeuh teuing incu aki. Nu geulis kedah ngalaman hirup sangsara. Ayeuna mah geura gugah. Heug siram dina cai laut. Engke sagala rupa baris balik deik sabihari. Rengse siram, ulah ka mana-mana. Margi bakal aya satria nu ngajak nikah. Tamat aki-aki sasauran Dewi Srangenge gugah. Luak lieuk teu aya sasaha. Iwal aya laut nu kacida legana. Ombakna siga nu ngagupayan. Sangkan anjeunna enggal-enggal siram. Dewi Srangenge gebuk kokojayan. Cai laut asin teh karaos asa seger. Anehna unggal anjeunna ngusap rarai. Urut borokna eujeung bisul. Harita keneh langsung bersih. Kasauran aki-aki teh telepat. Pameunteun nu geulis bersih deui. Sinarna moncrong kawas panon poe kakarak medal. Kantenan Dewi Srangenge pohara bingahna. Anjeunna ampir-ampiran teu percanten kana kajadian nu sakitu mantak anehna. Wareg siram kokojayan, lajeng ngeunteung kana beungeut kana cai. Katinga raraina ngencrang herang. Nurut kana kasauran aki-aki dina impenan, anjeunna henteu ka mana-mana deui. Damala ngantos kasumpingan satria nu bade ngajak nikah teh. Ngan naha atuh nu diantos-antos teu daek sumping. Sadinten dua dinten Dewi Srangenge tiasa keneh nahan kasabaran. Saminggu dua minggu sasasih dua sasih Dewi Srangenge seep kasabaranna. Lami-lami timbul bendu margi asa dibohongan. Tungtungna jeung luncat ka laut. Masad bade luluasan milih neuleumkeun maneh ka laut. Syukur-syukur mun dihakan hiu raksasa. Tapi cai laut kalah ka nyaringkir. Nyakitu pangeusina. Darata ngabagekan.
Tungtungna Dewi Serangenge diangkat janten ratu. Nelah Nyai Ratu Roro Kidul. Sanaos kitu, anjeunna tetep penasaran palai tepang sarang satria nu dijanjikeun teh. Cai laut teras diubek niat milarian satria. Eta sababna dugika yeuna laut kidur kasohor gede ombakna lantaran hayoh we diubek-ubek ku Nyi Roro Kidul arek neangan pangeran anu bade nikah sareng anjeun. Tah kitu nya sajarah atau dongeng Nyi Roro Kidul teh. Jadi seueur versi nya carita atau sejarah terkait legenda Nyi Roro Kidul atau Ratu Pantai Selatan ieu. Salah satuna nu didongengkeun ku abdi di Borin Vlog ieu anu mana nu leres duka teu aya nu tiasa ngabuktikeun mung seueur versi dongeng Nyi Roro Kidul mudah-mudahan nambah wawasan urang sadayana boh kanggo ngaguar sajarah atawa keur hiburan wawasan urang. Ya mudah-mudahan aya manfaatna cekap ti pribadi ti abdi pribadi ti Borin Vlog kirang lebihna nyungkeun dia punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.